Oh, ayeuna kana sisi kedua kana tafsir pangmacakeun ku saha sakali ewang lah. Ka sifat wa tah. Wah, sok Pak. Eta materi. Materi eta. Ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Namun ada juga qiraat lain yang membaca syok. Kapotong. Jika nama. Jadi dia yang ada. Gimana? Dibaca heula ayatna. Lain. Siroto Dina Siroto mustaqim. eta Nya eta. Tawan teu dibaca heula. Dibaca tina kalimatna. Langsung. lain sekumpulan. Oh iya, luhur ya. Ringkasan Ibnu Katsir. Kapotong euy. Orang main teu da. Masuk bae masuk. Mah baca we sayana. Kapotong Anu kapotong teu Gimana kapotongna? kudu dina non Lain dina mikroskop. PowerPoint. Tadi kepotong wae tadi itu. Eta tina WPS-nya. Bakal kapotong. Kena mikroskop Microsoft Office. PowerPoint kan. Kayak eta kapotong deh kayak. Kapotong ge. Mana rantap atuh. Sok bae lah wah sayana we, Pak. Hiji ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Namun ada juga qiraat lain yang membaca syok. Jumhur ulama membaca dengan huruf Siratal mustaqim. Dengan huruf Jiroto. Ada juga yang membaca sya dengan huruf Siroto. Hidayah di sini bermakna bimbingan dan taufik. Hiji lah wae tah hiji lah. Tadi membaca teh. Si Patwa. Kita si Patwa aya ki. Si carekan wa. Aya si Patwa, biar MUI-na balik. MUI-na balik. Nah, kamu mah dulu teh ditanya ki. Tidak diharap, diukna tidak diharap. Lihat badan saya si Patwa mah. Kenapa kamu teh ahlan wa sahlan heula tuh? Iya. Oh satu halangan. Ayah di sini bermakna Ayo bimbingan. lur. Ya, kawangi gue. Kita di sini taufik. Nah kan mun bacaan anu urang mah nya qiraat urang mah ihdinas si make ye ihdinas sirata. Tapi aya oge qiraat nu lain, ieu nanti diganti so nanti lain huruf sod. Tapi anu kusin. Mah tulisan Arab teh. Jadi beda Ihdinas siro. Jadi kusin biasa. Siro. Oke, ya maka bahasna tina tasin sangeuna minggu hareup lah. Makhraj asupana makhraj. Lamun sod kan jeung sin beda ngucapkeunana gitu. Tapi dalam artian nama sama, ya kan? Sarua. Oh, rubah arti. Lamun dibaca Ason. jadi maksud teh aya beda qiraat teh. Lamun di kaum ieu mah sirot teh kudu make sin, make sod. Lamun di non kabilah anu misalkan teh kabilah jet. Misalkan lamun di urang mah Sundana Sunda Tasik, jeung Sunda Jampang, di Jampang mah make sin ieu. Ihdinas sirata make s biasa. Mun di urang mah ihdinas si rada ieu. Lebih karena aksennya tuh menurutnya. Aksennya perbedaan aksen. Oh itu. Terus naon tapi nanya. Heeh. Naon sok contohna di urang beda aksen tapi maknana sarua. Sunda we atau Jawa jeung Jawa atau Sunda jeung Sunda. Nok nok. Iya bener. Tah kitu meureun. Sarua maknana mah eta. Heuh naon kumaha ki? Ajeb jeung ajeb. Ajeb. Ajib. Wajib. Jeung Bawang daun jeung daun bawang. Pakai jeung patke. Saha ada sari dia. jeung aya nu make huruf zai nya. Ihdinas. Tah. Jeung aya nu make huruf zai. Lamun kusa bisa teh jeung Asep. Wah, Beda di. ulah ieu mah Quran mah teu dituna kitu gitu. Ya emang ngajelaskeun unggul meskipun di Indonesia mah pasti jarang.
pasti jarang kecuali di pesantren-pesantren Quran atau di universitas pasti aya nu maca nu kieu. Di urang-urang mah pasti standarna kusod gitu maca teh. Iya. Tugas Jadi biasa aya nya. ihdinash sirata gitu. Emang logatna gitu manehanana baheulana gitu zaman Rasulullah. Tapi khusus di daerah anu dibacana. Heeh, ada Tapi aksen. Madura ge da henteu aing maca Quran mah teu make ta ieu nya teu. Teu jiga Madura ngomong Madura gitu, Madura ge aing maca Quran mah. Nya make ta ieu tuh. Puih di hareup, puih di payun. Rejim ta ieu. Lain maksudnya nya aksen tapi Nya, siap. Madura mah teu gitu. Rader. Bismillahirrahmanirrahim. Ada ieu. Naon deui wa? Poin kedua wa? Kala leungit deui. Oh, sok salah jadi ya. Tahu kamu kan? Kenapa seorang mukmin kita tamat kan? Ihdinas siratal mustaqim, seolah-olah kita berkata, ya Allah, berikanlah kami taufik keteguhan hati dalam mengerjakan yang Engkau ridhoi dan ucapan serta perbuatan yang telah dilakukan oleh orang-orang yang telah Engkau beri nikmat taufik di antaranya hamba-hambamu. Yes. Ihdinas siratal mustaqim naon ta terjemahanana? Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Tah, kan di eta mah singkat gitu. Ihdinas tunjukkanlah ya Allah tunjukkanlah kepada kami jalan yang lurus. Terus ditafsirkeun dina Ibnu Katsir ketika orang maca ayat ieu teh khususna dina salat orang teh improvisasi gitu, penghayatan dina hate sesuai dengan tadi teh naon? Tunjukkanlah kumaha? Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Itu nu tafsiranana. Berikanlah kami taufik keteguhan hati. Ya Allah, berikanlah kami taufik keteguhan hati dalam mengerjakan yang Engkau ridhoi dan ucapan serta perbuatan yang telah dilakukan oleh orang-orang yang telah Engkau beri nikmat taufik di antara hamba-Mu. Ketika dina salat misalkan teh ihdinas siratal mustaqim kalimat nangan sakitu tapi penghayatan orang tina hate gitu improvisasi pemaknaan mun bisa mah nepi kadinya gitu. Ya Allah tuntun kehidupan nabi teh sesuai dengan jalan yang Engkau ridhoi, sesuai orang-orang soleh terdahulu, para nabi, para rasul, para ulama, alim ya non sahabat-sahabat nabi gitu. Jalan anu ku mereka ditempuh teh jika abi ge sarua dikitukeun lah pang dikitukeun gitu kehidupan teh. Dalam pemaknaan improvisasi makna tina Quran. Keur salat teh itu gitu. Terus tahun deui Kenapa seorang mukmin masih dituntut untuk memohon hidayah padahal ia sudah mendapatkan hidayah? Karena hidayah di sini bermakna penetapan konsistensi, penguatan dan peningkatan terhadap hidayah. Dalam surat An-Nisa ayat 136, surat Maryam ayat katanya 26. wa pang mukakeun wana Quran wa eta wa. Wahai orang-orang yang beriman, tetaplah beriman kepada Allah dan Rasul-Nya Muhammad dan kepada kitab Al-Quran yang diturunkan kepada Rasul-Nya serta kitab yang diturunkan sebelumnya. Barang siapa ingkar kepada Allah, malaikat-malaikatnya, kitab-kitabnya, Rasul-Rasulnya dan hari kemudian, maka sungguh orang itu telah tersesat sangat jauh. Bisi aya ungkapan atau pemikiran, ya Allah berikanlah aku hidayah. Ieu teh nu kapotong da di urang mah komplit. Ihdinas siratal kan hidayah di dieu teh bermakna bimbingan taufik gitu. Kan urang teh geus menang hidayah gitu geus asup Islamna masih kena minta hidayah gitu. Ya kan kuduna mah anu kuduna minta hidayah teh katakanlah non muslim misalkan. Kan urang geus menang hidayah geus asup Islam. Nah, masih kene unggal poe tina salat 17 kali minimal ngucapkeun kena ihdinas siratal mustaqim. Karena cek Ibnu Katsir mah ihdina teh dina hidayah kata teh. Di maknana lain menta hidayah tauhid gitu. Da tauhid mah urang geus meunang gitu. Tapi maknana teh ya lo sing konsisten tauhid abi teh ti mimiti ayeuna nepi ka maot teh kudu bertauhid tuluy gitu. Kudu pancel. Kudu konsisten gitu ulah Islam murtad gitu, taulah nepi ka kitu. Terus bermakna juga penguatan jeung peningkatan.
Kunaon kusabab iman ngaranna jelema imanna naik turun gitu. Juga bursa saham. Jika bursa saham. Mantap. Turun naik. Jadi ketika lohor, ya Allah tingkatkeun deui keimanan abi, manggi di asar, ya Allah tingkatkeun deui keimanan abi gitu. Pasihan abi hidayah, petunjuk. Itu nu disambung magrib teh bisi antara salat ni salat urang ngalakukeun dosa gitu. Menta deui menta hampura terus menta dibere hidayah gitu. Di peparinan jalan dituduhkeun gitu. Terus tadi teh Anissa nya. Anissa. Oh Maryam sok dina Maryam naon? Maryam 7 genep. Dan Allah akan menambah petunjuk kepada mereka yang telah mendapat petunjuk. Dan nama kebajikan yang kekal itu lebih baik pahalanya di sisi Tuhanmu dan lebih baik kesudahannya. Tuh. Allah akan menambahkan hidayah naon? Hidayah naon? Petunjuk. Oh, petunjuk Petunjuk kepada orang mereka yang telah mendapat nah petunjuk. tuh ditambah-tambah deui gitu. Beuki menta deui ditambah deui menta ditambah deui gitu. Dari man urang mah naik turun. Terus Ali Imran hiji deui wa. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau condongkan hati kami kepada kesesatan setelah Engkau berikan petunjuk kepada kami, dan karuniakanlah kepada kami rahmat di sisimu, sesungguhnya Engkau Maha Pemberi. Tah jadi tadi naon launan mah ya. Ya Tuhan kami, janganlah Engkau condongkan hati kami kepada kesesatan Kesesatan setelah Engkau berikan petunjuk kepada kami. geus. Jadi makna hidayah di dieu teh urang geus ieu ya dina jalan Islam gitu. Ketika orang goyah teh ya Allah pasihan hidayah deui gitu. Bare deui urang jalan. Bare webbing lamun nek ti sareda teh asup deui ka jalur nu bener gitu. Di kerupuk melapar. Banteng mah. Banteng di banteng ya. Jadi makna hidayah di dieu teh dengan saukur urang dibere kesadaran keimanannya, tapi penguatan, konsistensi, terus teh peningkatan gitu. Tah aya nu kapotong tadi teh ihdinas siratal mustaqim. Siratal mustaqim teh secara bahasa mah jalan yang jelas, yang tidak berkelok-kelok gitu. Lurus jalan teh puguh gitu. Siratal mustaqim secara bahasa. Terus di makna dina ayat ieu ulama beberapa pendapat ihdinas siratal mustaqim ya Allah beri tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Jalan yang lurus teh naon gitu. Cek beberapa ulama aya perbedaan nu kahiji Al-Qur'an. Jadi jalan yang lurus teh naon? Quran, cek ulama hiji. Cek ulama dua, jalan yang lurus teh adalah Islam. Terus ulama nu katilu berpendapat bahwa jalan yang lurus teh adalah kebenaran. Aya deui nu berpendapat jalan yang lurus teh naon? Nyaeta Rasul jeung para sahabatna gitu. Kalau dicontohkeun Rasul aja dicontohkeun para sahabat-sahabatna. Nu mana nu bener sok kabehanana oge bener gitu. Da soalna ieu mah perbedaan ikhtilaf anu saling melengkapi, lain ikhtilaf nu bertumpang tindih, bertentangan. Karena naon lamun orang misalkeun naon iman ka Rasul, misalnya mempercayai Nabi Muhammad, otomatis kan orang mengikuti sahabat-sahabatna, mengikuti ulama-ulama terdahulu, otomatis eta mah pasti orang ge belajar Quran gitu. Lamun orang geus beriman ka Rasul, geus belajar Quran, orang pasti geus berada dalam koridor Islam gitu. Lambat laun meskipun orang karek belajar misalkan orang can asup Islam, insya Allah lambat laun kabawakeun gitu. Jadi Corbusier. Terus teh tak ketika orang geus melaksanakan mempelajari, mengimani kaditu nama perlakuan orang teh perilaku kebenaran hungkul gitu. Jadi sirot di dia rek dimaknai Quran, dimaknai Rasul, dimaknai kebenaran, dimaknai agama Islam, semuanya benar gitu, tidak saling tumpang tindih. Oke, lanjut. Kita nu tafsir Al-Misbah nu kadua. Ihdina dari kata hidayah juga seakar kata dengan hadiah, pemberi dengan lemah lembut.
Hidayah berarti pemberian petunjuk dari Allah dengan lemah lembut. Hidayah bermacam-macam. Ya pula apa pula. Ta ihdinas siratal mustaqim, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Ihdina teh cek tafsir al-misbah mah saakar jeung kata hadiah. Hidayah, hadiah. Huda petunjuk kita taken ya. Iya. Hidayah. Ya. Bisa oke saakar kata jeung Udah ya. hadiah. Kan ari hadiah mah orang mere hadiah karena orang keheul atau karena orang resep gitu atau si eta berprestasi aing teu beuki euy ka jelema eta teu ngeunaheun heuleuh beungeutna aya dibere duit ku urang aya nu gitu. Encen gitu. Jarang lah. Jadi aya kecuali Sodik. Jadi ari ngaran hadiah mah achievement gitu bagi orang-orang si etanya pantes keur dibere jeung urang resep ka si eta gitu penghargaan. Termasuk hidayah di dieu teh cek tafsir al-misbah mah bermakna hadiah gitu, pemberian petunjuk dari Allah dengan cara lemah lembut, dengan cara yang baik lah intina mah gitu. Kela aya contoh-contohna begitu banyak hidayah Allah nu baik-baik gitu. Tapi orang tidak loba kurang dilewatkeun gitu. Loba nu teu karasa. Ta contoh tulikeun deui geura. Satu. Bermacam-macam. Hidayah bermacam-macam. Contohnya satu, naluri. Contohnya bayi minum ASI tanpa diberitahu. Terus menggaruk ketika gatal. Nah, ieu hidayah kahiji nya. Hidayah teh bermacam-macam nya. Nu kahiji berbentuk naluri. Naluri teh naon? Naon naluri atuh? Fode urang teh. Naluri mah Insting. tiga intuisi gitu kan. Tuturkeun we. Di dieu mah dicontohkeun bayi ketika lahir eueuh nu ngajarkeun, eueuh nu nitah, nyusu we langsung gitu, ceurik. Ajarin men. Kayaknya kan diajarkeun. Oh, orok. Ya, Mantap. bedana lamun orok nyusu eta mah naluri, lamun bapana nyusu eta mah birahi. Belajar deui kan cara nyusuin. Arah jarum jam berbeda. Oh berarti geus cager ya nama mulesna. Mantap. So urang aya nu ateul, ujug-ujug digaro aya nu nitah teh eta ngabejaan teu. Ateul ieu euy kudu kumaha nya? Eta mah kudu digaro euy sigana. Urang pernah ngadenge di ulama anu misalkan teh. Ulama ahli naon? Lamun ateul teh kudu digaro, oh kudu digaro siapa tuh digaro? Kan teu kudu dibejaan gitu ngagaro mah nya ateul garo we. Mun aya anjing lumpat euy. Oh, bener tuh ujug-ujug lumpat urang teh. Itu mau Iya. dicacang, Bang. Hah? Dicacang mana tuh? Iya, siap. Teh hidayahnya berbentuk naluri. Tapi cek ahli-ahli misalkan psikologi, ahli kejiwaan mah termasuk naluri, aya intuisi, aya nurani. Nu karitu lah. Misalkan naonnya intuisi. Intuisi mah ujug-ujug urang nempo ningali sesuatu, keretek, erek keretek ujug-ujug kapikiran, erek nempo suatu hal, urang ujug-ujug boga inspirasi tak melakukan sesuatu gara-gara eta. Intuisi. Naonnya euy. Nya intuisi atuh naon deui? Contona, Oh, contoh. contona si Newton. Si eta menang eta teh cek sebagian ahli mah intuisi keur cicing ngahulang kieu ujug-ujug aya apal murag. Ih apal kurang bisa murag. Gravitasi. Nyieun teori gravitasi si eta terkenal we. Tah intuisi teh nu kitu gitu. Nu ka itu teh hidayah gitu. Pamere ti Allah dengan cara baik-baik, lemah lembut, kasih sayang Allah teh mere nu kitu. Nah, menurut Sodik wah, kasih cepat diatur. Intuisi lain. Intuisi asupna. Nurani itu. Supna kan nurani itu mah. Terus naon deui? Contoh dari panca indera dapat merasakan nikmatnya makanan, diperlihatkan hal-hal baik supaya bergerak melakukan kebaikan. Tadi kan aya naluri. Siap.
Biasana cara-cara naluri asup teh melalui panca indera. Asup nu kadua hidayah kadua teh panca indera. Urang dibere panon keur nempo ceuli irung keur dipoyok. Kan ceuli sagala kuli. Dipayun dong ya. Tuh di dia contoh nama merasakan nikmatnya makanan. Nu tadi teh ya, hidayah panon bisa keutireun saukur bisa nempong kuatnya nempong bisa nempong mah punggu. Kalau teh diberi hidayah urang teh istirahat gawe lohor atau balik gawe asar ditempokeun jelema anu adan ditempokeun aya orang setempat anu erek berjamaah asup masjid urang teh diberi hidayah ku teh siarek asup mah kadinya ngan urang mimirihna lolobana mah moal gitu da teu lila gitu kunaon tanya siapa eta engke di bejaan siap kayak bejaan eta kurang deketin hati hanya sodik mah sebenarnya segala bidangna kecuali kelakuanana Dari Medan. Dari mana? akan ku dekati kamu satu hasta saya juga bener sih Geus beutan 10. Satu asal satu mah abdi. hasta loba urang misalkeun teh dahar ngeunah we lamun ngan saukur naonnya maksud teh itu perbuatan normal mah geus eueuh nilai lebih gitu eta teh hidayah ti Allah naon anu bisa dipetik tina dahareun teh urang kudu syukuran meureun aya keneh petani anu daek nanam beas nanam padi urang masih kene daek ngajaga kesehatan sehingga urang masih kene bisa dahar jeung ngarasakeun kanikmatan dahar ulah nyiksa awak meureun menghargai petani meureun menghargai pedagang lamun ku urang dimaknai eta sebuah hidayah pasti tina ucapan teh ngan teu saukur ucapan tina non perbuatan sehari-hari normal teu ngan saukur kita ngada sakugawe ge dahar gitu mah aya sesuatu nu bisa dipetik gitu kecuali orang menyadari bahwa eta adalah sebuah hidayah. Terus akal potensi membedakan baik buruk sarana mengenali Tuhan. tadi kan naon panca indera kan panca indera teh kadang-kadang sok aya salahna misalkan orang nempo patlot diasupkeun kana cai cek panca indera mah bengkok eta teh gitu padahal mah henteu da loba kesalahan gitu panca indera mah urang ngadenge naon sebenarnya mah padahal mah naon gitu ilusi optik aya ilusi optik baheula mah usung mun sok nyebut mamak tapi dibekom cenah ane eta mah ceuli mah masih kene aya ieu gitu tah ieu kurang, ilusi optiknya teh lain gitu hi ilusi optik mah kieu tah jadi wae mantap Guru di tadi hari geus nya ilusi optik bener jadi kusabab panca indera rawan akan kesalahan ku Allah dibere deui hidayah nu katilu nyaeta hidayah akal paduli cek panon bengkok data tadina ku urang dicekel lempeng pasti teh lempeng gitu kan aya kesalahan tina ilusi optik itulah banyak lah anu sakirana banyak gitu tapi ketika dipikir-pikir kusabab urang boga akal urang bisa menyimpulkan suatu kebenaran gitu aya sok kira-kira contohna naon tah ieu teu kudu kana caikeun jauh tah iya Sini no apa ilusi optik eta teh nggak bisa gitu beli baheula misalkan si api teh masakna teh sok ngeunah gitu tapi kusabab urang keur gering rarasaan teu paruguh os batu si api masak cek batur ngeunah pas jasaan ke urang dina asa beda euy asa hambar gitu masakan si api teh urang kudu mikir oh urang keur teu ngeunah awak misalkan teh rarasaan keur teu ngeunah ujang urang mikir ti baheula lagi masakan si api mah ngeunah gitu tah dibantuan ku akal sebab panca indera mah masih kene aya lawang-lawang untuk kesalahan ini ngan akal oge aya batasna teh banyak hal-hal
metafisika anu moal bisa dijangkau ku akal, hal gaib. Kudu keimanan ya Sep. Tah mata aya hidayah nu kaopat nya tah agama, hidayah agama menjelaskan tentang Tuhan, akhirat, nu karitu nu gaib-gaib, ku otak mah moal kapikiran. Kalau kaku mah oge Contohnya Nabi Muhammad Oh, langit ketujuh. sebagai pedoman tuh penyempurna. Jadi hidayah-hidayah nu tilun tadi disempurnakeun ku hidayah agama. Loba gitu hidayah teh. Mentak ulah kagok lamun keur ngadoa prak-prakeun we gitu. Terus lanjut non deui tadi. Agama pedoman kehidupan, penyempurna hidayah-hidayah yang telah disebutkan di atas. Ya tadi geus. Terus lanjut Kata deui. hidayah dalam Al-Quran yang menggunakan kata Ila Ilah wah eta wap ayatna suratna mah panggilkeun heula. Di search. dan demikianlah kami wahyukan kepadamu Muhammad ruh Al-Quran dengan perintah kami. Sebelumnya engkau tidaklah mengetahui apakah kitab Al-Quran dan apakah iman itu. Tetapi kami jadikan Al-Quran itu cahaya. Dengan itu kami memberi petunjuk siapa yang kami kehendaki di antara hamba-hamba kami. Dan sungguh engkau benar-benar membimbing manusia kepada jalan yang lurus. Bimbing. Ila mana kata ila nanti? Wa innaka latahdi ila anu Arabna ta da kurangi kudu mawa Quran Latahdi ila surati mustaqim aya kata ila heula. Mana tadi teh? Ila mana teh siratim mustaqim. Kan imam make ila terus siratal mustaqim. Artina teh dan sesungguhnya engkau benar-benar engkau memberi petunjuk kepada jalan yang lurus. Terus ayah hiji deui Al-Qasas. Wah, Al-Qasas naon wa tinggal naon? Sungguh engkau Muhammad tidak dapat memberi petunjuk kepada orang yang engkau kasihi, tetapi Allah memberi petunjuk kepada orang yang Dia kehendaki. Dia lebih mengetahui orang-orang yang menerima petunjuk. Innaka latahdi man ahbabta walakinallaha yahdi may yasha wa huwa alam. Tadi dia engkau tidak dapat memberi petunjuk man ahbabta walakinallaha yahdi. Jadi enggak tahu Al-Qur'an saya ngajelaskeun ana. Inti nama kieu ya. Lamun aya kata-kata hidayah terus aya ila saacana eta mah maknana teh ngan seukur memberi petunjuk. Nah siga Nabi Muhammad seukur memberi petunjuk gitu. Ek ditarimarekeun teh eta mah kumaha jelemana gitu. Dan Nabi mah seukur penyampai Rasul. Terus aya anu teu make ila. Contohna tadi Al-Qasas terus ayat Al-Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, lain ihdina ila siratal mustaqim. Kunaon teu make ila, ari teu make ila mah tidak hanya memberi petunjuk tapi sekaligus membimbing gitu. Misalkan bade di Bandung anu genset mohon pali dieu Anterkeun. dianterkeun ta eta mah teu make ila, mun make ila mah pali ditu sok mangkal luhur we. Tah tugasna Nabi mangan seukur menunjukkeun gitu ka mana ka Bandung ka ditu. Lamun urang minta hidayah ka Allah mah ka pali mana gua kurang anterkeun. Kayak ka mana nih ka Bandung, gua kurang anterkeun. Nah jadi urang dina ayat ieu na non Al-Fatihah ayat ka-6 ketika maca ihdinas siratal mustaqim teh ya Allah tunjuk non
tuduhkeun jalan yang lurus, jalan yang benar, sekaligus bimbing saya gitu. Anteur gitu. Minta anteur kunaon sebab urang mah lemah gitu. Ini sorangan mah cantang tunap nepi gitu. Matakna teh disebutkeun hidayah Allah loba. Soalnya naon Allah sedang membimbing kita gitu. Ngan rata-rata nya urangna malah beung gitu. Ayatul gaib leumpang kali itu ka dieu gitu. Turis bangun. Kan sok aya gaib dan gaib nu. Lah sieu mah kumaha karepna da geus di ieu diatur ge hese. Kadang-kadang Allah bisa gitu. Ketika si makhlukna ngalayat wae, mane rek doraka pek gitu karep ku aing mah sekalian gitu kagok edan. Kagok negro. Di jalanan. Matakna tong mensia-siakan petunjuk Allah gitu. Loba ieu mah bacaeun mah gitu maksud teh. Paribasana anu teu ngaji, anu teu masantren, anu teu apal jero ilmu agama ge bisa gitu memaknai sesuatu tragedi, memaknai suatu hal-hal anu dianggap normal teh. Sodik teu kudu pasantren apakeun urang deketan Allah sajengkal sahasta, Allah mah sejengkal gitu. Tibalik. Orang mah mendekati nangan segur sajengkal, Allah mah leuwih ngajleungna leuwih jangkung gitu. Aku mendekatimu ku aing hayu ka dia disamper gitu. Kan teu kudu mah santren gitu mah gitu. Hidayah Allah mah teu kudu ku orang-orang anu berilmu, teu kudu orang-orang soleh gitu. Atau sebenarnya mah orang maksiat oge apaleun bahwa ka masjid teh alus, ngilu pengajian alus gitu. Teu kudu aya nu ngabejaan, sia ka pengajian teh alus ya. Teu kudu anu ngabejaan kitu geus arapaleun sabenerna mah gitu. Ngan masalahna diterima atau ditolak, eta hungkul. Ekeun mabok mungkin mau menang hidayah. Aya wae hidayah mah. Nu ngageunggeureurkeun. Terus minimal nempos sekitar, aya poster misalkeun teh, poster kesehatan. Terus di jalan aya nu mabok, aya nu tabrakan. Mungkin wae hidayah mah di mana loba gitu. Berarti maksudna teh eta ge termasuk hidayah gitu. Heeh. Ngan salahna urang bisa teu memaknai, urang bisa teu mengambil eta hikmah gitu. Keur mabok muir alam dunia, eta menang hidayah geus eureun. Berarti hidayah eta teh asup. Hidayah sebenarnya mah gitu. Atau nempo binatang, naon nu sakirana pipaeheun tapi jadi pae gara-gara naon gitu. Di jalan nu tadina puduna pipaeheun katabrak gitu. Tapi jadi terjadi karena hal naon misalkan. Bisa wae menang hidayah gitu. Ngan eta ditulikeun mabok teu aku masih eta gitu. Allah geus mere hidayah. Ya nu salah mah lain Allah urang gitu. Tah oke lah, lanjut lah. Memeh tetumpang tindih pembahasanana. Terus lanjut deui. Selain sirot ada juga sabil, kata yang memiliki arti jalan. Bedanya kalau sirot selalu dalam bentuk tunggal, sementara sabil bisa berbentuk jamak. Sabil juga hanya disandingkan dengan kata yang baik, sementara sabil bisa disandingkan dengan kata baik maupun buruk. Sirot mah sirot juga. Kan tadi teh sirot teh jalan, tah ieu teh artina teh Permisi. itu jalan. Tapi ulah ngajieun sirot Argasari ya. Ulah. Aya oge anu bermakna jalan sabil. Sabilun. Sabilillah. Sabilillah jalan Allah. Kunaon di ayat ieu menggunakan kata sirot lain kata sabil. Kusabab sirot maka hiji teu disebutkeun jamak tunggal katana
Lamun ieu mah aya kata jamakna gitu, jalan-jalan, ieu mah syukur jalan hungkul. Jeung biasana ieu sirot mah disandingkeun teh jeung kata-kata nu baik. Ya sirotol mustaqim, jalan-jalan orang yang lurus. Sirotollah, jalan Allah. Sirot naon lamun sabil mah bisa sabilillah, bisa sabili togut. Jalan Allah, jalan togut, jalan orang yang baik, jalan orang yang tersesat. Sambil Argasari. Yang tadi kan dimaknai sirotnya jalan besar, lurus, tanpa berkelok-kelok gitu. Iya mah bisa berkelok-kelok. Bisa disandingkan aja nu goreng gitu sabil mah. Jadi lamun dibayangkeun mah sirot mah jalan tol. Nah. Lamun sabil mah jalan leutik. Ya nagreg. Jalan lingkar nah. Ieu sabil jalan lingkar. Oh, nanya. Jadi cawan. Jangan sambil menyelam minum air. Sia diri. Kunda jadi butuh hiburan. Ya ini kayak hiburan. Butuh non. Itu sabil. Jalan-jalan. Lain. Butuh komedi. Setting komedi. Terus sirot dari akar kata saroto artinya menelan. Wan Al-Maidah wa tinggal ieu lah. Ayo masih patualitas dan mau Quran dengan seorang. Malu mulai baru. Ya. Terus baru mah segala perlengkapan oke. Anjing kalian goblok. Maidah? Ya. Ya. Ayat sabaraha? Ayat 16. Oh, ayat. Kajian main bang lu kata tungku. Karena hal ya Bang, lu pada gua. Yang sambil. Wahai ahli kitab, sungguh Rasul kami telah datang kepadamu, menjelaskan kepadamu banyak. Nah eta Hah? Al-Maidah Ya Al-Maidah. ayat 16. Oh 16. Heeh. Siapa? Mantap. Dengan kitab itulah Allah memberi Sifat ayat 300 sebenarnya. 15. Oh, 15 ya. Ya beda hiji lah. Saya tenang. Dengan kitab itulah Allah memberi petunjuk kepada orang yang mengikuti kendaraannya, keridoannya, ke jalan keselamatan. Dan dengan kitab itu pula Allah mengeluarkan orang itu dari gelap gulita kepada cahaya dengan izinnya dan menunjukkan ke jalan yang lurus. Lamun mawa Quran mah bebaringan. Mawa ya tuh. Cari kanu lah tebara lagi. Wah, tuh aing gua Pak Guru setelah Pak Guru. Ayo mana HP na teh da dina HP yang kerana. Kan di bejaan ulana HP. Kudu meuli mah. Siapa Asgur? Tah, subulas salam. Iya kata sabil. Jalan kebaikan, jalan kedamaian, jalan keislaman. Allah telah memberi petunjuk dengannya dalam kurung Al-Quran kepada siapa yang mengikuti keridoannya, yaitu pada jalan-jalan keselamatan. Jadi makna nate naon ketika orang rek asup jalan tol, orang bisa melewati jalan-jalan ieu sabil. Loba sabil teh. Allah akan memberikan petunjuk kepada orang-orang tadi kan. Di Bandung. Subulah salam. Asup naik tol mana? Tol Dago. Tol ieu asup di Cirebon. Asup Erek tol Baros. Erek ka Cileunyi, erek ka Tol Buah Batu, erek ka Baros, ka Bandros. Anu lieur mare ka Cibiru turun di Cimahi. Siap. Jadi hidayah teh orang bisa wae melalui jalan-jalan kecil. Sebulah salam ieu teh. Cirina naon? Kan jalan teh henteu kabeh bener gitu, teu kabeh alus. Cirina naon? Subulah salam, jalan-jalan keselamatan, jalan-jalan kedamaian. Urang bisi erek. Selanjutnya aya dibahas teh. Ya. Lanjut.
dina pembahasan selanjutnya ya mah meh teu kapotong. Anu ayat ke-7. Ringkasan tafsir Al-Misbah. Sirat adalah jalan yang besar. Ada banyak jalan kecil, sabil. Untuk menuju sirat, pilihlah sabil manapun yang kalian hendaki, asalkan jelas tujuannya menuju sirat, yaitu sabulus salam, jalan-jalan kedamaian, dan jangan mencemooh sabil yang dipilih orang lain. Al-Maidah ayat surat 5 ayat 16. Ketika orang erek menuju Shiratal Mustaqim, jalan anu besar, anu lurus, orang bisa menggunakan jalan-jalan kecil gitu. Tadi teh erek jalan Cileunyi atau erek ka Buah Batu atau ka Baros, ka mana bebas. Tapi hiji cirina naon jalanna, jalan kedamaian, jalan keselamatan. Urang urang erek bermadhab Syafi'i, Hambali, Hanafi, Maliki, karep teh teuing, bebas. Asa geus puguh cirina, geus puguh jelas kebenarannya gitu. Lamun misalkan orang erek organisasi naon, NU Muhammadiyah, erek Persis, erek Tarbiyah, naon bebas gitu. Asalkan puguh gitu, track recordna madhab nu ku urang diambil, organisasi nu ku urang diikuti gitu. Cirinanya keselamatan, kedamaian gitu. Orang-orang lain maksudnya lah, katakanlah lain teroris nu karitu meureunnya bisa nu kasinggung organisasi nate gitu. Jalan-jalan nate organisasina madhabna gitu. Terus mereka keracan. Nah, jangan mencemooh sabil urang ulah ngageugeuikeun, ulah erek nganggap ulah pici ka batur gitu. Karena si mah beda madhab, ku urang dicemooh gitu. Teu meunang gitu nya, sok we jalan masing-masing. Rek Syafi'i, rek Hambali, rek Maliki. Bebas antepkeun we kumaha batur da milihna eta gitu. Ulah silih salahkeun lah gitu. Si nu ieu mah resep pengajian tafsir, nu ieu resepna pengajian tasawuf bisa geun. Karep teh teuing gitu, nu penting mah diajar keneh agama eta teh gitu. Ulah silih mun aing mah ngaji ka dinya lah, si eta mah misalkeun teh misalkan teh di pesantren misalkan teh Menuju sirat. Geun we erek ka jalan Cileunyi, ka jalan Purbarat tuh, Buah Batu. Erek ka Baros tuh penting mah urang erek ka Purwakarta gitu tujuanana. Papangi di Purwakarta di jalan tol gitu. Terus nikmat di sini. Nikmat di sini bermakna nikmat agama Aisyah. Kan ke ayat nanya siratal ladzina an'amta alaihim. Siap. Jadi jalan orang-orang yang engkau beri nikmat. Dina Anisa nikmat diri teh nikmat naon? Cek Al-Misbah mah nikmat agama. Mana surat Anisa mana? Artinya Ayat 69 nya sok. Dan barang siapa mentaati Allah dan Rasul Muhammad, maka mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang diberikan nikmat oleh Allah, yaitu para nabi, para pecinta kebenaran, orang-orang yang mati syahid, dan orang-orang saleh. Mereka itulah teman yang sebaik-baiknya. Papan kembali deui kana ayat ke-7 surat Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta tadi teh ya ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Naon jalan yang lurus teh? Siratal ladzina an'amta alaihim. Itu jalan orang-orang yang telah engkau beri nikmat. Saha orang diberi nikmat teh? Ya ayatna di surat An-Nisa. Faulaika ma'al ladzina an'amallahu alaihim. Mereka itu bersama orang-orang yang telah diberi nikmat oleh Allah. Saha minan nabiyin, para nabi, wasidikin, orang-orang yang sodik. Benar orang-orang yang cinta kebenaran. Wasyuhada, orang-orang yang syahid. Wasolihin, orang-orang soleh. Jadi
Ya Allah tunjukkanlah kami jangan naon jangan teh nyata jalan-jalan yang telah ditempuh oleh para nabi, orang-orang sodik, orang-orang yang syahid, orang-orang yang soleh gitu. Soleh. Dimaksud teh bisi bingung naon sih? Bisi bingung jalan orang-orang yang diberi nikmat saha eta teh gitu. Eta terus lanjut naon nih? Gairil maghdubi bukan jalan orang-orang yang dimurkai. Rasulullah mencontohkan orang Yahudi, yaitu orang-orang yang mengetahui kebenaran namun enggan mengikuti, berilmu tidak beramal, dan banyak contoh lain orang yang dimurkai dalam Al-Quran. Ketika dikatakan Lah pulas. Berikanlah ya Allah tunjukkanlah kami jalan lurus. Naon jalan lurus teh? Jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat saha nu diberi nikmat teh? Para rasul, para nabi, tadi disebutkan para sodik. Dan ghairil maghdubi bukan orang-orang yang dimurkai. Lain yang telah Engkau murkai tapi yang dimurkai. Baheula Rasul mencontohkan orang-orang Yahudi. Kenapa dimurkai? Karena orang-orang yang dimurkai teh geus apa eta teh bener tapi teu dilaksanakeun gitu. Contohna orang Yahudi zaman Rasul, pada zaman Rasulnya geus apaleun eta teh orang Yahudi teh bahwa bakal aya nabi terakhir sang juru selamat. Pas mimiti Rasul hijrah ka Madinah, Rasul teh diperebutkeun ku Nasrani jeung Yahudi teh, erek ka mana ye Muhammad gitu. Kelompok urang atau kelompok itu pada hari Nasrani jeung Yahudi sok perang wae. Dua pihak pada memperebutkan nabi gitu. Ngan orang yang paling menginginkan sebenarnya orang Yahudi. Kunaon soalnya aya dina kitab maranehanana geus dibejaan gitu. Ciri fisik, ciri sifat sagarupana geus jelas gitu. Kan karena intrik politik terus teh apal silsilah nabi lain keturunan Yahudi lain ti non di nabi teh keturunan Ismail lain ti Ishak Ismail si Yahuda lain Yahudi. mudah anakna Nabi Ibrahim teh Ismail aja Ishak Gam Idris Nuhun Soleh Ibrahim Ismail Ishak jadi keturunan Yahudi mah ti Nabi Ishak tapi Nabi Muhammad mah ti Nabi Ismail sia mah lain keturunan budak urang banyak faktor lah nu tadina merindukan Nabi terakhir gitu jadi balik membenci gara-gara eta mulai. Eta orang-orang yang dimurkai Allah gitu. Terus apa benar tapi tidak mengikuti gitu. Enggan untuk mengikuti. Terus apakah khusus orang Yahudi? Belum tentu, cek tafsir Al-Misbah. Di dia kan berilmu tapi tidak beramal. Orang-orang anu karar itu bisa jadi dimurkai Allah gitu. Geus apa salat teh wajib tapi henteu dilakukeun. Apa puasa teh wajib dilakukeun. Mudah-mudahan mah ulah gitu, tapi bisa wae urang dimurkai gara-gara nu kitu gitu. Siga urang ngambekna urang ka budak ketika geus apaleun bahwa sesuatu eta teh teu meunang tapi dilakukeun. Jeung ka misalkeun teh urang ngukut budak anyar orang bule sageun teu apaleun eta gagorengan di dieu. Dilakukeun beda kan perlakuanana da eta macan apaleun gitu. Sia teh geus boga apal eta teh anu kakak di gawean misalnya. Mana tadi teh euy? Tajeng di Al-Qur'an banyak dikatakan yang dimurkai bukan hanya orang-orang Yahudi. Orang yang melakukan maksiat dimurkai. Cek da Quran ayatna pohodi ayatna. Yang suka mencerai beraikan umat dimurkai. Orang anu mengadu domba dimurkai. Orang anu
licik dalam berdagang naon atuh ngaranna teh? Culagan. Cengkau. Pokoknya manu tidak jujur dalam berdagang gitu, dimurkai loba gitu dimurkai teh. Ulah pede teuing gitu. Ah ieu mah da dimurkai teh orang Yahudi hungkul. Urang bisa oge dimurkai gitu ketika sifat urang sarua jeung orang-orang Yahudi. Kalakuan urang, si abang. Dia Yahudi. Terus lanjut naon nih? Yahuda. Ya, cek wae. Oke, baca Kei. Sedangkan orang-orang Ketika- yang sesat Ketika dikatakan dikatakan orang-orang yang diberi nikmat, maka disebut pula Allah sebagai pemberi nikmat. Tapi ketika dikatakan orang-orang yang dimurkai, maka tidak disebut nama Allah. Kenapa demikian? Karena nikmat adalah pemberian Allah, bukan peroleh kita. Sedangkan murka akibat dari kelakuan buruk kita. Oleh karenanya kita tidak boleh menisbatkan keburukan kepada Allah dan sebaliknya. Dalil adalah Yes, kalem. Setik-setik. Bayangkeun aya Quran di dinya wayahna ada. Erek arti rek henteu kumaha urang nguseup mawa jejer jeung urang rek nguseup teu mawa jejer bebeudeunganana geus bisa kanyahoan gitu teh mah. Bukan satu mawa jejer. Kunaon di dieu kata siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang engkau beri nikmat. Amta ta ieu siap. Ieu huruf tadi dia ieu teh kata gantinya domir dari kata anu asli nama na An'amta. ain terus mim ain Wiran. Tah. Na'ama nikmat ngeunah. Mantap. Jadi kata nama ieu teh an'amta yang telah engkau na ieu engkau ieu Beri nikmat ieu kata fiil madi anu artina masa lampau yang telah yang sudah gitu. Jadi tadi dia teh domir engkau yang telah engkau beri nikmat mah disebutkeun yang telah engkau, jadi nu merena geus boga Allah gitu nikmat mah. Tapi ketika godob domiran ieu mah yang dimurkai ieu mah. Tapi jadi kalibatan teu kieu ya. Ya Allah berikanlah aku jalan yang lurus, yaitu jalan-jalan orang yang telah engkau beri nikmat, bukanlah jalan-jalan orang yang telah engkau murkai. Ya artinya lain gitu, tapi disebutkan usaha dimurkaina gitu. tapi ngan saukur ya Allah berikanlah aku jalan yang jalan yang benar. Siapa? Jalan-jalan yang telah orang-orang yang telah engkau beri nikmat dan bukanlah jalan orang-orang yang dimurkai. Lain yang engkau murkai tapi yang dimurkai. Kunaon? Ku sabab anu mere murka mah lain Allah gitu. Saha urang kene. Jadi prosesna kieu urang bangor gitu. Bedegong gede hulu tah asup helm. Karek Karek Allah menurunkan azab bisa gente. Karek Allah menutup pintu hatinya gitu. Jadi lain misalkan teh keur nyase misalkan teh. Ieu mah lain nyontokeun nya. Tapi anekdot lah ieu mah. Da teu meunang nyontokeun Allah mah. Misalkan keur kahulang Allah teh kieu. Lah sia lah kuaing berazab lah maneh. Teu ngeunaheun beungeutna beudug. Moal long mah kitu sistemna. Tempola si ieu dibere hidayah teu daek. Geus dibere aya nu ngadakwahan masih keneh kitu gitu. Espela. Heeh. Kagok ngeusek urang mah bere azab gitu. Pintu hatena ditutup. Jadi beki hese menang kebaikan gitu. Cahaya hatena ditutup. Tah. Fanona ditutup gitu dari kebenaran. Indonesia. Jadi geus moal kasentuh ngadenge adan ngadenge Quran geus moal kasentuh gitu. Dan lu kiaheun nu kita teh. Yaeun. Takin.
Terus Dalin adalah orang yang tersesat. Rasulullah mencontohkan kepada orang-orang Nasrani, yaitu orang-orang yang hendak menuju kebenaran tanpa mengetahui jalannya. nah, terus lamun dolin mah baheula Rasul mencontohkan orang-orang Nasrani. Niatna mah aralus gitu, rek bertauhid. Ngan carana salah gitu, jalanna salah, ilmuna salah. Dalam kurung di dia mah beramal tanpa berilmu. Tanpa berilmu. Sebaiknya gitu lah. Tadi mah ilmu tapi teu amal. Nya bisa di kesimpulan urang lamun ngalakukeun sesuatu teh kudu apal ilmuna heula gitu. Ulah padu coplok. Zaman ayeuna mah anu ieu we, anu haneut, anu konkret, teu apal politik, ngomongkeun politik. Lain ulah gitu. Urang kudu sing asa karek ngeritik. Berpendapat mah boleh, tapi ketika mengkritik makan disebarkeun na sosmed, ngomongkeun ka batur. Eta karek kritik, urang geus paham. Lamun saukur pendapat keur soranganna gitu. Namun urang lain ahli. Teu apa ekonomi, ngomongkeun ekonomi. Nyarita bolo balik cenah ngasan bolonya. Maksudna naon? Ulah nyebarkeun kesalahan kepada orang lain gitu. Lamun kebenaran can jelas ulah diobrolkeun. Cek urang cek hadis ge aya gitu keteranganna. Geus puguh bener salahna karek urang aksi gitu nyebarkeun. Ketika can apal mah ulah wani-wani urang nyebarkeun gitu. Bisa urang boga opini lain ahli tapi keur diri sorangan hungkul lain keur sampaykeun ka batur gitu. Tenan naon. Contohna manu kana lain ngobrolkeun ukur jalan nih. Ukur ternyata saha gitu. Sahanya Siap. Hai, ini satik deui tah Hidayatul Insal. Oke, satik deui. Mantap. Ringkasan tafsir Hidayatul Insal langsung kana ieu na. Nyesek atawa ieu. Langsung we. Orang-orang yang diberi nikmat oleh Allah adalah orang-orang berdasarkan surat An-Nisa. Nu tadinya an'amta alaihim minan nabiyyin wasiddiqin. Terus Jalan merekalah yang kita minta. Merekalah ahlul hidayah wal istiqomah, atau orang-orang yang memperoleh hidayah dan dapat beristiqomah. Ciri jalan mereka adalah setelah mengetahui yang hak atau benar, mereka mengamalkan dalam kurung belajar dan beramal. no tadi dijelaskeun. Terus Adapun orang-orang yang dimurkai baik oleh Allah maupun oleh kaum mukminin adalah orang-orang Yahudi dan orang-orang yang mengikuti jalan mereka. Ciri jalan mereka adalah setelah mengetahui yang hak, mereka tidak mau mengamalkan sehingga mereka dimurkai, belajar dan tidak beramal. sakayadeunya dijelaskeun. Orang-orang Yahudi dan orang-orang yang mengikuti jalannya, meskipun orang lain orang Yahudi tapi orang mengikuti jalan-jalan mereka dalam artian mengingkari kebenarannya. Nu patalam eta mengingkari kebenaran, apa bener nah tadi gitu. Terus Sedangkan orang-orang yang sesat adalah orang-orang Nasrani dan orang-orang yang mengikuti jalan mereka. sarua ieu kan ciga nu tadi kasusna. Terus Ciri jalan mereka adalah tidak mengenal yang hak sehingga mereka tersesat atau beramal tanpa belajar. terus Di dalam ayat ini terdapat obat penyakit juhud atau membangkang, jahal atau kebodohan, dan dalal atau tersesat. nah ieu tadi geus dijelaskeun ketika orang geus apa kitu mah urang bakal terhindar dari kebodohan karena naon? Karena tadi geus dijelaskeun urang kudu berilmu heula mun rek beramal gitu. Jadi urang mangkena moal sesat jeung moal menyesatkeun batur gitu. Jeung ketika geus apal hidayah banyak, geus apal urang unggal PG dibere hidayah tapi urangna boloho gitu. Urang kena moal bakal juhud hirup teh gitu, moal gede hulu gede sirah gitu. Hirup teh. Terus nanti Dianjurkan setelah membaca ayat ini di dalam sholat mengucapkan amin, yang artinya ya Allah kabulkanlah. Ini tidak termasuk ayat dari surat Al-Fatihah berdasarkan kesepakatan para ulama, oleh karena itu mereka tidak menuliskannya dalam mushaf. takkan lamun sholat
lamun salat urang dibacakeun amin nya. Meskipun eta lain ayat Al-Qur'an tapi dibacakeun eta mah sesuai tadi penjelasanana. Maksudnya ulah ditekankeun bahwa eta termasuk ayat gitu da eta mah lain. Tapi menekadkeun nanti nya hayang ngaminkeun gitu. Teu naon berarti. Dianjurkeun. Kesepakatan ulama gitu, tapi Dianjurkeun nyebut amin kan. Ketahuilah bahwa amin bukan termasuk ayat Al-Qur'an gitu. Ya. kan kasih jelaskeun Ya maksudna teh berarti kan lamun orang nekadkeun jang ngaminkeun nanti surat eta teh terjadi oge gitu. dianjurkeun malahan mah. Nya eta meureunna refleksina mah bacaan nya sorangan teu kudu dijelaskeun eta mah da ngan saukur rangkuman gitu.